jadi pada aing. Woi. Anjir, aing sedih. Aing nah sedih anjing. Ampun aing ampun. Aduh aing ampun nama. Sedih. Ya tak tinggalkan aing ampun. Aduh aing mah. Untung terima aing mah ditinggalkan kembungnya. Anjir baturan aing kunaon sanggup aing. Itu geus pae. Sana pae sia teh ngomong, euy cing balik. Kala sia kasurup istighfar kunaon ngomong. Sayangan urang. Kan maksudna eta naon pae sana pae. Maut sia pae buntung. Ngomong sia teh botak sia. Ngomong sana pae. Sanggup aing mah teu sanggup. Istighfar mana cing sadar, cing sabar. Gusti aing ditinggalkeun kieu teu sanggup. Sabar cu, sabar cu. Kelanya ku urang tempokeun ka sia. Sia da maunya horasana ciga urang lamun ditinggalkeun ku anu dipika cinta ku sia maksudna euy naon eta jelaseun ka aing. Keula ku aing ya. Anjir, moal percaya sia kriminal euy naon. Cing sia anjir. Wah sanggup sia nempona. Anjir naon maksudna ieu hulu buntung. Pela ku anu maot hulu buntung anjing sieun euy gitu laporkeun gitu ka PRT. Aduh aing kieu lieur euy. Buru mat. Aduh sia kumaha ieu aing. Aduh sia. Puria teh aing euy ningali kos kieu. Mane moal bisa ngabayangkeun. Ieu kesayangan urang tempo ku mane buntung. Gara-gara aku ucing sadu. Sila berbi urang digugunyeng nepi ka buntungna kos kieu tinggal bayangkeun ku maneh euy. Si ieu jadi maot aing teu bisa disana deui. Bajuna dalekeun ku maneh soe kieu digugunyeng digegoneng ti dapur nepikeun ka WC ku urang katempoan kumaha lamun teu katempoan beak bajuna euy morosot beak kabeh kudu ngaput deui aing ka inah sia. Bayangkeun ku maneh ieu geus teu bisa hirup deui geus teu bisa jalan deui aing. Ai maneh meni teu ngarasakeun ka aing teu bayangkeun ieu kumaha bajuna sia eling teh geus kolot kieu jawokan sia. Anu mah babi wae sugan aing mah kumaneh tempo ieu nepikeun ka huluna coplok kos kieu teh ieu teh maot sia teh atuh euy babi aing jadi teu hirup deui kumaha ieu kumaneh tulungan aing ieu. Tingali ieu geus awing-awingan atuh. Sia nyadar teu eling teu euy ai sia euy. Kumaha teuing aing mah geus bingung ieu mah kumaha. Aduh ampun minta tulung ka saya yang mungkin ieu hirup tukus maneh menikah lahang sapatu deui euy ka aing teh. Bener-bener maneh mah euy teu eueuh ieuna pisan euy eueuh simpatina pisan. Lieur ngadekeun sia mah kolot-kolot nyober bi amit-amit sia lain kawin mah deui. Maneh mah euy wong kitu teu ngarasakeun ka baturan teh euy kumaha rasana ieu. Teuing lieur sia. Urang maya acara ka tukang nek ngurek heula lah lieur jeung ngadengeun kitu mah. Aing mah menang-menang belut sia. Nya an maneh teh setia kawanna euy ieu kumaha urang geus kubur we lamun misalna ieu gentayangan ka maneh ku urang mah dek diantep dek cenah gentayangan tuluy-tuluy ka maneh menghantui manehnya jadi pocong sia rek jadi kuntilanak jadi genderuwo gepek wae ku urang mah titah ngikuti ka maneh kana maneh teh setia kawan ka urang ngabantuan urang. Aing teu paduli. Geus sia aya nang geura insaf geura sadar mun baturan ngaji teh bisa diandalkeun. kumaha sia we lieur aing mah. Licik maneh mah gitu. Lieur aing jelema leuwas songkul sedeng dasar. Lutus naon maneh eta bieu euy ngomong naon ka urang eta maksudna euy. Eueuh nu ka aing ngarasakeun hiji acan jelema tingali ka aing sakitu ieu geus katempuan hulu buntung urang ditinggalkeun ku kesayangan urang. Nyahan aing moal tempokeun ku aing moal dibere rokok deui mending geus kieu.